Kebun. Sedikit, baraya. Rumah itu ada satu-satunya di sana, baraya. Ini kebun jagung, Kang Unang nya. Kebun jagung. Sama kebun singkong. Singkong. Mudah-mudahan ada warganya, baraya. Wah, dikelilingi gunung, Kang Unang nya. Ya mah sanes dikelilingi gunung, emang di bukit gunung. Oh, di bukit gunungnya. Masya Allah. Jadi itu di kaki gunung. Kaki gunung. Kaki gunung. Suasana ada masih asri, baraya, sejuk lagi. Duren. Iya, duren. Duren saha teh? Wa. Oh, wa. Wa atur. Ah, hebat wa, duren aduh. Oh, baraya, ada buah duren. Duren ini yang jatuh. Yang jatuh itu yang oh, iya. Mati. Tapi ini kebun duren bukan punya Kang Unang, baraya. Sanes, baraya. Anu wa. Anu atur, wa baraya. Atur. Ah, baraya, itu ada rumah. Yang di sana. Ada si ibu Unang itu. Ada itu penghuninya ibu. Nah. Yuk bersilaturahmi. Bersilaturahmi, baraya, anu rumah terpencil. Satu-satunya Kang Unang nya. Satu-satunya itu rumah. Ah, di atas bukit. Padahal lewat itu biasa. Aduh. Ayo jalan raya. Sambil olahraga. Ayo, Kang Unang. Ayo lanjut. Salah jalan. Biasa jalan. Jangan kali itu aja lah. Deket pinggir jalan. Rada es krim. Jalannya itu, baraya. Kerusukan, baraya. Emang ini pohon naon? Iya. Buah itu, buah kayu. Buah kayu. Itu buahna. Leubeut. Oh, ini tangkalnya ini. Nah. Buah kai. Ini baraya. Coba itu jalan. Di jalan. Di jalan. Ah, iya jalan. Oh, baraya itu. Sedikit lagi mau nyampe ke rumah itu satu-satunya dikelilingi pegunungan nih, baraya tuh. Masih asri. Masya Allah, Kang Unang. Rumah terpencil. Rumah terpencil ini. Tiga bekas itu mau dibikin rumahnya itu. Itu Sebekas ada. Ini pondasi. Oh. Kang yang ada mah bumi. Oh, teteh. Heeh. Ah, ini. Waalaikum, Bu. Ah, ayo ngamengan, Pak. Salah jalan, jalan itu mah. Masya Allah. Bumi. Kerusukan kieu. Ya nakeun bumi terpencil ya. Masya Allah. Di atas bukit. Yang bersilaturahmi, Pak. Assalamualaikum. Bu. Mangga, Pak. Air-air dulu, Pak. Iya. Ya, ya, kamu. Lewat. Mohon. Ningal aya bumi gitu teh. Mohon. Ya, terpencil. Mohon. Terpencil di Cobi teh ninggal teh. Lebih satu kade. Satu kade. Mangga, Bu. Enakeun tiis. Mohon. Masya Allah. Ya we adem. Mohon. Jauh sami-sami. Itu ka dia ieu mah. Pantes lami di dia. Lami. Ayo. Berapa tahunnya? 3 tahun. Mohon. Oh. Tacan aya Mohon. ieu, tacan aya bengkel tuh aya. Karena aya aya bengkel. Mohon. Kampung naon, Pak, namina? Kampung Kampung Cikakak. Kampung Cikakak. Putra iya nanti Desa Putra Jawa. Oh, Desa Putra Jawa. Kabupaten Garut. Oh, Selawi. Eh, Garut. Kabupaten Garut. Garut. Kecamatan Selawi. Kecamatan Selawi. Hoyong ieu Pak bersilaturahmi Pak amengan. Pak ya di pelakan naon ya? Eta teh ieu nanti naon teh namanya teh? Bapak di paling mana gitu? Abi Di Bandung. Di Bandung. Mohon gede bage. Gede Bage. Ya. Caket Aljabar. Aljabar. Mohon. Di lebet heula atuh cai. Heuh, nu usah. Mohon. Ya bare ka ieu ka anu ngadamelan nyiru. Kerajinan. Oh, kerajinan nya Mohon. ieu. Tah Palitonggo. Palitonggo, Bapak. Oh. Di Jalan Ageung ieu. Oh. Belok kanan. Bari bari ka dieu tiasa. Ari ari nyebut motor di mana? Itu. Oh, di bawah. Sareng Bapak sana mina. Abi Mohon. Saipudin. Bapak Saipudin. Ini panggeun Kang Adit. Pak ya kampung itu bumi. Nya bumi deui. Seueur bumi gitu. Masya Allah. Eta mah kampung ka bari itu mah. Oh, Kampung Agung. Mohon. Iya, we mencil Abi teh hungkul. Enakeun mencil kieu. Ya. Aduh. Ninggal itu pesawahan, Pak. Mohon. Masya Allah. Tambah dinya teh curugnya ada. Mohon. Itu mah namanya teh Kampung Singkur. Oh, Kampung Singkur. Eta mah da ukur nyingkur sabaraha jalmi atuh. Mohon. Sabaraha gitu. Tilu eta mah. Kampung Singkur. Mohon. Mohon ieu. Ya. Lebarna aya ngan nya kampung. Mohon. Paliwetan gitu. Ya. Dulu ka dieu mah ka dieu nama wargana teh pengrajin. Mohon kanu anyaman. Nyiru, Abdi ge kanu anyaman asal nama gitu. Oh, Bapak ge. Nyiru. Oh, sami. Oh, sami itu kamu nang Bapak. Pengrajin. Oh, ka dieu mah ka dieu mah sadayana pengrajin ieu. Istrina. Ini mah orang dia ari abdi mah Ti ditu di Padalarang. Bu, iya punten hoyong. Keneh Padalarang mah tuh. Ada orang ieu we. Oh, itu kang nyiru. Nyiru eta teh. Kanggo nyiru. Ibaraya ieu nuju nganyam kangge nyiru. Mohon. Anyamanana ieu mah atahanana. Atahanana. Datos janten nama kan ngangge Mohon ngangge wangku teh. Ngangge wangku. Proses yang ninggal teh nu awal. Proses nu dinalianana. Oh, nu dinalian. Orang anu nuju ngarakit di awal gitu. Tah, mohon. Tah mun nya ti awal nya kedah maneh ngarawu. Mohon. Ada ngarawu anu ngarakit eta. Ngarakit. Rapi-rapi. Kamu ini sabaraha sasih nganyam gitu? Ieu teh Hijina teh? Henteu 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 sasihan ah. Mohon. Ieu oge kur sabaraha ieu teh? Saminggon. Saminggon. Mohon. Ai aya anu diajar mah kitu. Nya. Mohon, mohon. Ieu teh nya janten sadayana sakodieun gitu. Sakodi. 20 biji. Udah diajar mah menang. Tuh, terang nganyam nama. Terus terang. Pengendalian mah alhamdulillah itu tuh biasa ya. Jadi mah ninggal-ninggal teh sadayana teh Kan. urang di rumah. Mohon. Mohon tos pengrajin eta sadayana. Ieu na Ari nyiru mah pan anu bingung nama pihuntuan gitu aya Mohon. pihuntuanana gitu. Pihuntuan maksudna nu pertengahana. Nah, nu pertengahan Pertengahana. pan sebutna huntu. Mohon. Mohon. Tah lamun anyam teh rupi-rupi aya anyam bilik pan. Anyam Oh, bilik benten mah sanang kan anyaman kieu. bilik. Anyam bilik mah kan kieu. Oh, mohon mohon. Anyaman janten gitu. Anyam bilik. Pan bilik mah dua, lebet Nya. dua pan. Mohon. Ieu mah kadang Tilu. tilu, Mohon. dua, kadang hiji gitu. Kan tuh lebet kan hiji, Mohon. handap dua. Terus tinu ieu kan lebet dua, katun hiji gitu. Oh, mohon mohon. Gitu. Punten. Rada rumitnya. Nah, rumit. Anu kaji kaduana. Anu namanya teh jasa mana-mana. Tapi pami ku tekun mah gitu urang daek belajar alhamdulillah lah jarak saminggon ge. Telaten. Terus lancar. Asal tekun. Asli mah nya Padalarang. Padalarang abi oge. Oh, jantan belajar ya. Mohon. Nya ku belajar sih. Oh. Oh, Bapak di Padalarang? Padalarang. Oh. Situ Ciburuy. Situ Ciburuy. Oh, alah. Belum. Caket atuh. Wargi Oh. ke Bandung. Nya wargi Maraya. Iya, caket pasar Anirna. Sanes abi mah. Mah Anir ieu. Situ Ciburuy. Oh, Anir Ciburuyna. Oh, situ Ciburuy. Oh, nuju liburan. Oh, Ibu. Oh, liburan ya. Ya mangga Pak. Pak hoyong ka ditu Pak. Oh, muhun muhun. Padahal mending Ya. mending keneh motor di kadieu. Ya mending keneh Ya. ada hariwang gitu tah. Ya biasa lah Ah, biasa. biasa. Langsung ke Biasa janten Ya. raosen ke Kualih Lebak aya Ya. jalan gitu. Muhun. Oh, Sekedap Pak hoyong ka ditu Pak nya. Oh, mangga. pami jalan kita biasa tembus sana ke Kubang ya, Bu. Oh, Kampung Kubang. Ieu teh ka dieu teh Oh. ka Cihaseum, Oh, Cihaseum. Teras ka Depok. Ka itu teh nya Depok. Pangareunah. Nya, Pangareunah. Biasa. Seueur keneh Pak perkampungan. Nya perkampungan. Oh. Teras we ti anu anu ti dieu nu bade arah tadi ka kanan. Muhun. Ieu mah belok-belok ke kanan, ieu mah nu anu arah ka kiri ka Tomo. Pan ieu teh aya tilu jalan teh. Oh, Ka dieu ka Cihaseum, teras anu ka Lembur Lebak, ka Ya. Terus ieu ka Cikakak. Cikakak. Nu ka kanan ka dieu. Ya. Pak hoyong itu tinggal bumi itu Pak. Mangga, mangga. Pak sekedap Pak. Nya, nya, nya. Ya, sekedap ya. Sekedap. Pak. Waalaikumsalam Pak, hatur nuhun Pak. Alhamdulillah baraya. Saromea. Tuh abi ninggal itu kaunang bumi itu tuh. Insyaallah.